bakal dibejakeun ku Allah. Naon diparebutkeun, naon disalisihkeun. Gitu. Dicatat ku Allah dina buku. Henteu kakeunaan ku virus kuat memorina. Ketika dibuka teh sejauh mata memandang eta buku lain 2 meter 3 meter. Satungtung deuleu. Saur Allah teh iqra kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Henteu bisa mikul anu migawe dosa karena dosa jelema nu sejen. Hartina naon nu dipigawe dosa ku dirina bertanggung jawab manehna ke di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya kieu dosa nu diperbuat ku seseorang teh teu jadi sabab kanu sejen gitu. Asal hukumna gitu. Tanggung jawab nepikeun manehna sorangan di hadapan Allah ke di akhirat. Ngan aya dosa gitu anu lamun dipigawe bari diobral nu disebut dosa munkar eta mah urang aya kewajiban kudu amar ma'ruf nahil urang aya kewajiban kudu watawasau bil haqi watawasau bis sili elingan sili wasiatan sili pesenan dina jalan hak bebeneran. Batur melenceng ingetan bisi tiguliti kana jurang kesesatan. Batur miwada amal awon elingan bisi si eta cilaka dunia akhirat. Lamun teu dielingan engke datang azab ti Allah teh lain ka dirina sorangan manehna nu migawe dosa jelema teu kuat teu kieu ge bakal kapetelan ku eta azab ladang dosa eta jalma. Di negara-negara anu mayoritas Islam nu diberlakukeun hukum Islam, masyarakat Islam nu teu salat teh dihukum. Dibawa ke Kapolsek. Kayak gitu di Mekah atau di Iran atau di negara Islam. Naon sababna? Karena di kampung lamun aya jelema teu salat, barokah dicabut teh eta kampung kabeh. Anu merasakan pahit lah barokah dicabut teh lain manehna nu berdosa sararea nu teu teu kieu gitu. Jadi urusan sholat lain urusan pribadi, urusan umat, urusan negara, urusan masyarakat gitu negara Islam mah. Jelema teh sholat dicabut barokah. Matak zaman Nabi Musa kapungkur aya jelema ngalangkung. Nabi Musa ngalangkung nama ka hiji kota, ai mulih bari keproyogian kana sana, ai mulih tina keperyogian eta kota teh nyapak hancur ti baralik gedong-gedongna bangunan-bangunan nu raksasa ditaros ka Allah Gusti ieu kota nembe teu 3 jam masih arutuh bangunan-bangunan raksasa beton hotel-hotel sareng sajabina gedung nu sanes tapi teu 3 jam jisim abdi ngalangkung nyampak hancur ti baralik waleran Allah Musa aya jelema nu tara salat ngaliwat ka eta kampung milusi beungeut saina nyaksalakan tina beungeutna di eta kampung ku Allah dihancurkeun kabeh. jadi eta aya kewajiban amar ma'ruf nahil aya kewajiban watawasau bil haqi watawasau bis sabri gitu di dunia tah di dunia. Tapi lamun jelema berbuat dosa moal jasa batur engke di akhirat batur tatangga disiksa kudu dosa mah kieu. Jelema teu salat keur manehna we engke di akhirat ladang teu salat dikerem di neraka kur 70 tahun. 70 tahun. Gitu tah. Tatanganna moal jadi subhanallah kari daek salat mangan di dunia teguran ti Gusti Allah. Jadi gitu cilaka jeung bagja seseorang teh hakikat maladang pagawean manehna sorangan. Kumaha didoakeun di dunya muga-muga meunang panghampura Gusti mangpaat man teu gede eta mah. Hades. Model jelema nu pae nu maot ditahlilan aya ganjaran keur si eta. Kitu. Nu tadina 80% dosana dikurangan jadi 60%. Kitu manfaatna tahlil, manfaatna dosa henteu maksimal. Tetep sajan bari kitu ditarima doa ti dunya ku sedekah, ku doa yang lain, ku maca Quran akan jadi syafaat teu 100%.
itu pun mun boga modal kartos punten heula ieu mah kabejaan garas teu salah kaprah jelema tara daek ngaji kali-kali azan rek mana we ka masjid dieu ari geus payah yang diajikeun teu manfaat teh ada awas terus sasahuran jadi manfaat diajikeun teh masakan Quran lamun manehna sok daek ngaji rutin lamun tara kali azan payah yang ditahlilkeun teu manfaat teh Rasulullah mah Quran andai jadi kudu aya modal ieu mari ngaji bade kieu bade jelema salat tara ai geus payah yang disolatan teu manfaat Abi Thalib tara salat disolatan ku Nabi haram Muhammad jolatan Abi Thalib karena Abi Thalib tara salat Abi Thalib tara istighfar di istighfaran ku Kangjeng Nabi haram Muhammad karena Abi Thalib keur hirupna tara maca istighfar turun we ayat maka nalin nabiyyi walladzina amanu ayyastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba haram pikeun Nabi haram pikeun jelema nu iman mang mentakeun panghampura mang salatankeun mang duakeun bari keur hirupna tara salat tara jadi kudu aya modal kartis kata manehna kitu bertanggung jawab engke di akhirat wa an laisa lil insan illa masaa sanyana kalakuan jeung tika eueuh nu manfaat amal hade naon wae oge ti saha wae keur jelema nu tara salat mah iwati amal nu dipigawe ku manehna sorangan tah kitu tah ieu mana wala taziru wajiratu wizra ukhra udah kieu ya jelema tara maca Quran ngaji tara maot hayang mang macakeun Quran mang paasa teh mang cecep maot di kuburan mang macakeun Quran karena tukang ngaji mang cecep mah boga modal tah manfaat di tahlilan manfaat di seu manfaat jadi kieu kudu daek ngaji keur hirup kudu aya bekal keun wae bodoh ge karena eueuh di amal panghadena ngahadiran pangajian leuwih ti salat sunat teh ibu hadir ka dieu leuwih ti salat duha 12 rakaat abdi dia budak lamun giliran ngaji beres salat sasunat tara wiridan abdi mah naon sababna gede keneh mamatahan budak batan wiridan panggede nama ngajar ilmu diajar hadir nga tempat karena di tempat ilmu beberapa dawuh Rasul kajemperem ngahes kulem kereknya bakal benang ampunan di akhirat moal cilaka bakal jadi pelebur dosa uteuk songo walang taga lauk lu aya disusukan di balong di kolam di sungai kabeh mang mentakeun panghampura ka Allah supaya di lebur dosana jelema-jelema nu daek berangkat kana pangajian jadi salat mah hese kudu make rukun jeung syarat pemberian salat santai diterima tapi moga diterima tapi ngaji mah langsung diterima ku Allah sok hawatos ka jelema nu tara pernah ngadir kana pangajian geletuk maot eueuh bekal balik ka jatim pulang ka asal naudzubillahi min dzalik tos summa ila rabbikum kemudian ka pangeran anjeun marjiukum ari tempat balik marjiun teh tempat balik ayat 3 tempat balik teh tempat cicing tempat ngungsi tempat balik maswah ma'wa tanya jadi kieu muga-muga surga sing jadi tempat balik tah doa marjiukum ku marjiukum muga-muga surga sing jadi tempat nu terakhir muga-muga surga ya doa ka mayit sing jadi tempat ngungsi anu terakhir mata kayak doa Allahumma ja'alil jannata mathwahum Allahumma ja'alil jannata ma'wahum Allahumma ja'alil jannata marji'ahum nah jadikan Gusti surga teh tempat balik maranehna eta kata-kata marji'un ieu marji'ukum wa kadzalika nya kitu ila rabbikum ka pangeran tempat balik nareka mana deui atuh da ka Allah pada akhirna mah lamun jelema datang musibah teu sabar lamun jelema datang nikmat tara syukur kitu nya saur Allah awaing ku benci jeung bengisna Allah jeung sia tong hirup di tempat bumi nu diciptakeun ku kaula saur Allah reka mana
neangan pangeran lian ti kaula. Padahal eueuh deui pangeran iwati Gusti. Padahal eueuh deui tempat domisili padudukan hirup teh di tempat bumi nu didamel ku Gusti. Eta mah Allah satengah ngusir. Jek sia angkat kaki tong hirup di bumi ciptaan kaula. Mun loba musibah teu sabar, mun loba nikmat teu syukur. Jeung teu tunduk kana parentah Gusti. Teangan ku anjeun pangeran salian ti kaula nepi ka kitu ngawaweleh Gusti Allah ka jalma-jalma nu nolak kana aturan jeung teu sabar jeung teu syukur kana anugerah nikmat Allah. Payunabbiuku maksudna ka pangeran tempat pangbalikan teh bakal dipasian berita ku Allah gitu. Aranjeun teh naon wae amal nu dipigawe keur aya di alam dunya bakal dibejakeun ku Allah. Naon nu diparebutkeun, naon disalisihkeun. Gitu. Dicatat ku Allah dina buku. Henteu kakeunaan ku virus kuat memorina. Ketika dibuka teh sejauh mata memandang eta buku lain 2 meter 3 meter. Satungtung deuleu. Saur Allah teh iqra kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Baca ku anjeun tah buku catatan amal anjeun timiti balik nepi ka maut. Cukup anjeun sebagai saksi gitu. Dan apana kana pagawean kade jeung urang hati urang sorangan pan. Hate nuranina apaan loba jelema api-api kitu nya. Api-api teu ngaku eta mah gengsi, padahal hatena mah ngaku. Blak-blakan Abi Thalib da sabenerna mah hate kaul teh ngaku Muhammad teh Rasul. Muhammad teh mawa agama Islam, mawa Quran. Mawa sholat 17 rakaat ngaku eta Abi Thalib nu kufur. Da sabanama kaula mun teu sieun gengsi kitu, mun teu sieun rag-rag martabat jeung darajat di hareupeun masyarakat rek nuturkeun kana agama Muhammad teh ngan kuring mun nuturkeun kana agama Allah ka mana ngaran kuring kitu ngomongna. Jadi karena geng jadi ngaku kana nurani manehna sorangan tah kitu. Wa kadzalika kana pada balan awan jeung pada balan matak baca sia ku anjeun ta buku tah gitu. Anu dicatat sagala liku-liku hirup anjeun, gawe anjeun, kerja anjeun, tindakan anjeun itu timiti balik nepi ka maot anjeun nu jadi saksi, anjeun nu paling apal karena laku-laku anu dicatat dina ieu buku teh. Terus ngajawab, ya wailatana mali hadzal kitab. Kapayeuna Allah, aduh cilaka Gusti, buku naon atuh ieu teh? Menis sagala direkam, tek-tek bengek anu teu sapira aya tulisanana. Ngaliwat ka kebon batur metik daun sabeu salamar bet aya di dieu coret jeung rekamanana. Gitu. Eta payunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Karena Allah gitu bakal ngajelaskeun jeung ngabejakeun kana pagawean anu ku anjeun eta pagawean teh keur di dunya dipigawe, diselisihkeun, diparebutkeun. Kabeh sagala liku hirup bakal dibuktikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga. Wa huwa ari Gusti Allah teh alladzi zat. Alladzi teh isim mausul alat penyambung. Kudu aya kalimat jadi silahna nyaeta nu didatangi ku lafaz alladzi ku fi'il ja'alakum tah. Mausulna isilahna ja'alakum anu parantos ngajadikeun Allah ka aranjeun. Jadi anjeun didamel ku Allah, ti mimiti Nabi Adam didamel ku Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalif. Kaula ngajadikeun di muka bumi ka anjeun Adam teh jadi khalifah. Tah ieu sami teh. Wa huwal ladzi ja'alakum khalaifal ardi. Ari Allah teh zat nu ngadamel nu nyiptakeun nu ngajadikeun anjeun khalaifal ardi. Khalaifah teh jamak tina khalifatun. Pirang-pirang khalifah di muka bumi. Naon khalifah teh? Penguasa. Matak Rasul sebagai khalifah, penguasanya Rasulnya Nabi nya khalifah, kepala pemerintahan. Tuh kabeh ngan kabeh mah mana khalifah teh seorang suami jadi khalifah di payeureun bojo jeung kepala putra incuna gitu.
Seorang ibu ge khalifah dipayeuneun pala putrana. Seorang pelayan ge khalifah keur ngurus harta kekayaanana. Nu ngurus urusan dunia secara umum jeung level tinggi kepala pemerintahan gitu khalifah teh. Rasul jadi khalifah. Gantos deui khalifah teh ngurus negara ku Abu Bakar. Abu Bakar maot gentos ku Umar bin Khattab. Umar bin Khattab maot digentos ku Utsman bin Affan. Utsman bin Affan digentos ku Ali bin Abi Thalib. Terus kaituna kitu aya nu disebut dina ilmu politik Islam khilafah ala manhajin nubuwah. Maksudna gitu. Pamarentehan Islam eta teh kudu mampu ngajabarkeun gitu aturan-aturan wahyu ti Allah keur ngatur jelema supaya jelema bisa papanggih jeung hasanah fid dunya hasanah fil akhirah. Itu maksudna mah anu urang sok ngaduan dina doa sapujang supaya eta teh kudu diatur ku negara. Masyarakat hak menerima kesejahteraan kumaha nu laleutik. Matang Imam Syafi'i ngadawuh kieu mun telepat tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahat. Kebijakan pamarentah khalifah wajib dititik beratkan hanya semata-mata untuk kepentingan rakyat gitu. Ta zaman Umar bin Abdul Aziz rakyat teh mani rapih teh rukun eueuh bangsat eueuh nu pasea karena lobana pasea urusan dunya nepi ka bagong papanggih jeung anjing meni rukun ngararinum dina wahangan. Aya ucing, aya beurit di gigirna, aya meong, aya babi, eta 5 makhluk ngararinum, mane rukun, noleh ka gigir aya beurit, teh aya ngarontok, nepi ka rukun, bahasa jelema mah teh mawadah warohmah, teh. Naon, lamun rumah tangga, naon sabna, embung ngarontok, karana geus ngarasa nikmat jeung wareg ladang adilna pamarentahan Islam. Geus puguh jelema eueuh nu pasea, eueuh nu kakurangan harta kekayaan, eueuh bangsat, eueuh copet, eueuh nu bertengkar pasea nu ngurus-ngurus dunya. Karena geus ngarasa sami wareg sejahtera, nikmat karena ladang rahmatan lil alamin keadilan para pejabat Islam. Tah eta maksudna mah gitu. Ka anjing teu ngarontok beurit, da geus wareg. Subhanallah. Ta Allah ngajadikeun anya teh jadi khalifah di muka bumi. Keur ngajabarkeun kitu. Aturan-aturan Allah dina kahirupan urang sadiditeun Allah masihan aturan moal ngarugikeun jelema, tapi nguntungkeun manusia gitu. Moal ngarugikeun jelema, tapi nguntungkeun jelema. Wa rafa'a jeung Allah ngangkatkeun badokum ka sebagian diantara aranjeun pauko ba'din disaluhureun sebagian anu sejena darojatin ngangkatkeun pirang-pirang darajat. Jadi Allah ngangkat darajat ka sebagian diantara anjeun saluhureun nu sejena gitu. Naon maksudna teh? Keur nguji Gusti Allah. Nah lulus jelema diuji ku luhur darajat, ku darajat rendah. Itu ti Allah sadayana. Ieu jadi RT, ieu jadi RW, ieu jadi lurah, ieu jadi camat, ieu jadi bupati, jadi menteri, jadi gubernur, jadi presiden. Eta kajian make aturan demokrasi anu menang teh hakikatna mah kemenangan dari Allah. Karena Allah nu masihan darajat jeung jabatan. Jadi lamun kieu pilihan kepala desa. Nah, cenah si eta beut menang loba padahal teu kadenge keur waktu kampanye mah suara Allah tah mah. Nu masihan jabatanna Gusti Allah. Lamun Allah geus menghendaki mere jabatan ka seseorang, moal bisa dibunuh. Moal bisa diserang ku duit. Moal bisa diguna-guna diteluh jeung disihir. Lamun Allah ngendaki bakal jadi kajian loba penghalang ge. Mata urang dina bada salat aya doa keur menyadari bahwa itu gawe Allah wala radda lima qadaita. Moal aya nu bisa nolak karena perkara nu ditantukeun ku Allah. Suara Allah, "Qulillahumma malikal mulki
tu'til mulkaman Allah teh nu ngagaduhan jabatan jeung kerajaan. Allah masihkeun kerajaan jabatan ka jalma nu dikehendaki ku Allah, nu dipika hayang mah moal dibere. Allah nyabut ka eta jalma jabatan ka jalma nu dikehendaki ku Allah, nu teu dikehendak mah moal jar kitu. Batang sauri Imam As-Sahrasani dina kitab Al-Milal wan Nihal, jabatan sekecil apapun itu kehendak dan suara Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna di Garut pemilihan bupati teh tahun 2020 berapa tahun deui rek 2000 hijinya. Geus aya jelema nu ka dieu menta doa ngomong jeung dukungan rek milu calon bupati. Saya 3 jika nabar 7 mah. Teu jauh keneh kewe geus harihana. Keun ai da engke kecenderungan mah setiap orang itu diberi bisikan oleh Allah. Lamun bijil ti Allah jeung are ridho, kasih anu geus aya bisikan milih teh kitu. Oleh kapungkur calon-calon gubernur datang eta kabeh. Aya mah tujuan mah nu jenderal polisi. Ku abdi nyaris moga-moga mun aya ridho Allah sing jaradi eta calon gubernur. Amin. Kudu siap jadi, upayakeun kerja keras gitu. Kerja ikhlas. Gitu. Kerja ekstra teh kudu gitu. Ngan kudu nyongkeun ka Gusti, kira-kira abdi pimaslahateun ngajadikeun ngan moal maslahat leuwih ada ulah jadi karena pinarakeun kitu cenah abdi teh. Kudu siap menang, tapi kudu siap kalah. Teu siap aya eleh mah. Jadi lamun milu tarung kudu siap menerima manisnya dan menerima pahitnya. Ieu mah keur khutbah nikah anak jenderal di Cipanas. Neng da urang Sunda. Neng kudu siap di sana bahagia, di sana kaya, di sana senang ku caroge. Amin. Ceuk si awewena teh. Tapi kudu siap di sana balangsak yang sangsara. Nya geruk nyebleh. Teu nya. Nanaonan? Make bogoh atuh dipika bogoh si akang ieu. Kudu siap menerima pahit jeung manisna. Wa kadzalika nu caralon da kitu. Kamari mayat salon eleh beda 2 siki, lurah paeh. Stres hakur 2 siki deui bedana nu meunang leuwih 2 sih eta kurang 2 itu ketika dinyatakeun kalah geltuk teh maot. Naudzubillahi min dzalik gitu. Tah dibere darajat teh di dieu liyabluwakum bima atakum karena Allah rek ngoji jeung rek nyoba gitu. Rek nguji jeung rek nyoba pima kana anugerah atakum nu geus masihan Allah karenyan kabeh kitu. Nah make diuji dicoba teh cing nu eleh sabar teu tawakal. Anu meunang bakal syukur moal beuki deukeut ka Allah. Tah kitu matak ayana maot, ayana hirup, ayana sehat, ayana panyakit, ayana kaya, ayana miskin kabeh ge sebagai ujian. Pada akhir mah nu lulus we nu untung mah. Kitu teh sasaha nu lulus nampi ujian ti Allah. Ayyukum ahsanu amala. Saha di antara aranjeun ku eta ujian kemenangan dan kekalahan, ku ujian kekayaan dan kemiskinan anu paling kitu lulus di payunan Allah Subhanahu wa taala. Bima atakum teh kitu. Lamun teu lulus mah rek sasaha ge. Orang kaya ka neraka, pejabat ka neraka, kitu teu lulus mah. Orang miskin ka neraka kitu nya. Ngan jelema diuji ku kakayaan jeung ka miskin loba lulus mana? Loba lulus diuji ku miskin. Loba teu lulus diuji ku beunghar. Buktina saur Nabi nu beunghar 2/3 ka neraka. Jelema dibere ujian jabatan lulus jeung teu dibere jabatan loba teu lulus dibere ujian jabatan. Pejabat teh aya 3, 2 ka neraka, 1 ka surga. Jadi maksudna isyarah lolobana cilak. Matak Nabi geus memperingatkeun wanti-wanti kana menang jabatan kade ulah ditarima ku alhamdulillah, datang jabatan teh kudu ditarima ku innalil karena itu musibat gitu. Jadi Allah rek nguji. Jadi akhirnya ke di akhirat teh nu di surga teh nu lulus ujian di dunya
di dunia gitunya. Mun anu kaya syukur, lamun anu miskin sabar. Sifat sabar jeung syukur teh eta teh akhlak gitu anu paling utama menuju Allah Subhanahu wa taala. Akhlak irfan ngaranna teh, akhlak ma'rifat katanya. Aya sabar, aya syukur, aya sikot kumandal diri ka Allah, aya tawakal ka Allah, aya gumantung, aya qanaah, eta teh sifat-sifat anu mulia. Qanaah teh ngarasa cukup kunaon nu aya pamasihan ti Gusti Allah, eta ngaranna qanaah. Eta teh bijil tina sabar, bijil tina hilim teh. Ya punten, Abu Bakar Siddiq pedagang yang berhasil. Ketika nuju sumping nuju jumeneng Rasulullah, harta kekayaan disumbangkeun keur kepentingan negara, agama, masyarakat, yang orang-orang yang membutuhkan. Nepi ka seep dinar dirham dibagikeun, tanah-tanah disumbangkeun, ditaros ku Rasul. Abu Bakar maka dibeakeun kabeh. Kabaranya teh hirup, pamajikan hirup, bojo aya, anak loba, mana keur bakal hirup? Allah, jadi gitu. Jawabna aya Allah, harta bagus beak, atuh Rasul kumaha enjing we. Keur isuk kudu aya, da abdi can nepi kana poe isuk, bawa asar maot cenah gitu. Tah eta mah Abu Bakar luar biasa eta mah. Eta bener sikot gitu. Kumaha enjing we. Gitu. Eta akidah sareng keyakinan ketauhidan Abu Bakar Siddiq gitu. Terus inna rabbaka sanyanyana pangeran anjeun eta sariul iqab anu gancang nyiksana, anu ganjang ngahukumna ka jelema anu bangkawarah jeung nolak kana aturan Allah, ka jelema nu ngagabangkang kana ajaran agama. Gancang. Jadi artinya kieu aya di dunia dibikeun teh lamun jelema teuing ngabangkangna, matak dina hadis aya pagawean anu dilanggar ku jelema Allah bakal nyiksa komo di akhirat tapi ti dunya keneh. Saha lamun doraka ka indung bapa nya di akhirat dikulub, nya di dunya bakal balangsak saumur-umur. Seur anu riba teh bakal dilebur hartana, anu sok ngalicikeun warisan teh bakal dicoplokeun barokahna, itu bagian daripada azab ti Allah. Anu sok khianat ka pamajikan tah dina hadis mah salakina sok dibere penyakit tarat sager, untungna maot di waktu muda. Nauzubillahi min. Jadi lamun anak doraka ka kos sarua jeung salaki doraka ka bojo dibikeun azabna lain mukul di akhirat ti dunya keneh. Itu bagian daripada mana sariul iqab, gancang nyiksana, gancang ngahukumna. Kaum Nabi Musa ngomong dina surat Baqarah, ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Musa kuring moal ka iman ka anjeun sebagai rasul, erek iman ngan hayang ningali heula jungkeurna pangeran. Nangtang kana Musa hayang katingali jengelekna Gusti. Harita keneh da teh dililakeun teh diantep pa akhadzat humus saiqah kupa panage tartib ittisal. Langsung beres ngomong torojo teh petir di siang bolong disabet gugeledeg nepi ka parae harita kasaksi ku Nabi Musa. Langsung sariul iqab, Allah gancang nyiksana. Ngarah teu dihinakeun Allah, ngarah teu diolok-olok jeung teu diledek, ngarah teu dihina jeung teu diistihja. Eta teh bagian daripada istihja, ngageugeuikeun Gusti Allah gitu. Ulah aya guru ayeuna geus mulai jiga tahun 60-an. Gitu. Sok anak-anak cenah minta ka ibu, ibu minta pulpen. Sok maraeng, ibu minta pulpen dibikeun eta. Jadi karena ibu aya. Tapi coba anak-anak jambil aja. Kepada Tuhan sekarang mah Allah minta pulpen. Teu mere. Jadi Allah teh tidak ada. PKI geus mulai di sekolah SD na. Komunis yang anti Tuhan.
Jadi Tuhan itu tidak ada gitu. Buktinya kalian meminta pulpen kepada Allah, tidak ada yang memberi gitu. Kita mulai dari mana-mana itu, bang kita pekayain. Subhanallah. Teraskan. Wa innahu jeung sanyana Allah la ghafurun. Allah teh yakin seueur ngahampura. Gopu teh wajan paulun mubalaghah seueur ngahampura. Naon mana seueur ngahampura? Maha pengampun. Punten. Jelema rek niat tobat. Can tobat mah Allah geus ngawuran ampunan. Karena model kieu urang karek gejelik teh rek gaji ka dieu karek salengkah tina Bang Barung geus ngawurkeun pahala. Bari can gawe ka dieu mah. Naon hadisna? Hadis Bukhari Muslim. Jelema nu ngabunuh 88 teh. Ngabunuh jelema datang ka ajengan ukur-ukuri boga dosa geus ngabunuh 88 jalma. Lamun kuring tobat balik kana kebenaran bakal narima Gusti Allah. Eta si ajengan gagabah ngajawab, "Oh lo bapak atuh tong boro-boro ngabunuh 88. Ngabunuh hiji ke jelema iman mah sareng ngabunuh sakabeh jelema." Disabet deui eta kiai di paehan. Jebrod teh. Jadi maot jadi 100 jelema. Ceurik deui geus jelema teh datang ka kiai ahli ilmu. Ya ajengan ai kuring ge boga amun tobat bakal ditarima ku Allah. Moal, nusa lobana ieu dosa. Ah, ceuk eta ajengan tanya. Leutik dosa ngabunuh 100 jelema mah. 100 tikel kitu anjeun ngabunuh kajian 1000 jelema. Lamun bener anjeun tekel keur meulah jantung moal deui-deui. Ditarima ku Allah. Di mana ajengan kuring kudu tobat teh tuh kudu indit ka gunung. Dininya loba nu keur kholwah jeung semedi. Loba nu keur tobat. Indit teh. Ari di tengah jalan maot. Turun malaikat azab jeung rahmat di langit. Ieu bagian kudu dikamanakeun rohna. Nah ka saudara ka neraka. Ari cek malaikat azab bagian kuring ieu kudu ka neraka karena si ieu can tobat karek-karek indit can nepi ka tempatna. Geus maehan 100 orang. Cek malaikat rahmat ieu bagian kuring ka surga karena geus berangkat ti imahna. Nepi ka parasea 2 malaikat azab jeung rahmat turun aya hakim piwarang Allah hukuman nyata malak Jibril. Raja teh Jibril ayeuna mah urang hitung we ti imah jeung ka ieu tempat maot jeung ti dieu ka tempat nu dituju tempat ibadah jeung tobat. Ari diukur teh di sentian loba ka itu kur sajengkal tah leuwihna sakieu. Loba ka itu jadi tengah-teng ngan leuwih sajeng ka itu tengah-tengah dicokot ka sawarga akhirna ku malaikat rahmat pedah leuwih sajengkal dada. Jadi eta nu disebut Ghafur teh Maha Pengampun leuwih ti heula ngahampura. Jelema karek niat can tobatna mah karek leumpang can nepi ka tempatna ge jauh keneh ngan karek leuwih di tempat maot sajengkal leuwih loba kana jalan kahadean. Al-Ghafur eta hadis Bukhari Muslim. Maha benar Allah ngadawuh dina ayat seueur Ghafur seueur Ghaffar seueur ngahampurana. Maha Pengampun buktina dijelaskan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya. Matak jelema teu meunang putus asa kana rahmat kagok borong tok kapalang sarambang. Teu meunang. Dosa sakajeun jelema satong kebing langit satangkarang jagat katutupan ku rahmat Allah ku panghampurana. Ageng ampunan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ngan kadar jelema kudu sadar kudu nyesal gitu ya kudu euy kudu balik pikir kudu mulai koloteun kudu bulat tekad satali canggeut sagolek pangkek miceun akhlak awor ngaganti ku akhlak sae kudu ganti pake jeung pamake gitu. Allah la Ghafurur Rahim. Lamun jelema geus meunang Ghafur bakal meunang Rahim. Nah rohim mah teu dibikeun di dunya tapi di akhirat. Mana rohim mah wungkul keur jelema nu iman nu meunang panghampura surga. Jadi batur balian nu iman teu kabagian rohim di dunya. Matak sok diterjemahkeun rohim mah nikmat di akhir. Rohim teh nyaeta nikmat keur mukmin. Di dunya teh dibikeun. Dunya mah paling rahman. Model kafir menang harta, kafir beunghar, awak sehat, eta mah rahman.
lolobana Rahman eta kafir di istidraj. Ari istidraj teh panyungkun ti Gusti, ari panyungkun teh siksa yang tertunda. Tapi tidak akan lama akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala siksa di dunia keneh gitu. Jadi teu kabayan urang nu kabayan Rohim mah. Anu di awal naon-naon kudu dibaca rek midamel saya teh ngaraja di pahala Bismillahirrahmanirrahim. Toh salah boga-boga yang manfaatna. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad. Aghairallah nasalian ti Allah. Abegi kaula neangan. Robban pangeran. Wa huwa padahal ari Allah teh Rabbu kulli syai'in anu mangerana sakabeh rupa perkara. Wala taksibu jeung teu pati-pati migawe kullu nafsin tiap-tiap jelema kana kaawonan jeung kana kasayan gitu hartosna illa alaiha angin tanggung jawab dirina sorangan. Wala tajiru jeung teu nanggung beban saha wajiratun jelema nu dosa wizra ukhra kana beban dosa jelema nu sejen. Summa ila rabbikum terus ka pangeran aranjeun marji'ukum ari tempat balik aranjeun. Payunabbi'ukum maka bakal ngabejakeun Allah ka aranjeun bima kuntum kana perkara anu kaayaan anjeun pihi kana eta perkara takhtalipuna anu parebutan. Wa huwa ari Allah teh eta alladzi zat ja'alakum anu parantos ngadamel Allah ka aranjeun khalaifal ardi jadi penguasa-penguasa di muka bumi. Waropa aja ngangkat darajat Gusti Allah ba'dokum ka sebagian jama di antara aranjeun Pauqobadin saluhureun jama nu sejena darojatin sababara darajat liyabluwakum karena Allah pikeun nguji ka aranjeun pima dina anugerah atakum anu tos masihan Allah ka aranjeun. Inna rabbaka sira pangeran anjeun eta syari'ul iqab anu kacita gancang ngahukumna anu kacita gancang nyiksana. Wa innahu sira Gusti Allah laghafurur rahim yakti anu seueur ngahampurana kana dosa jeung anu welas asih ka jelema iman di akhirat. Shadaqallahul adzim. Allahumma ya syafi'al amrad, Allahumma ya dafi'al baliyat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.